capek nurutkeun kana kahayang batur mah. Hirup mah kudu bodo amat. Ulah sieun diomongkeun batur, ulah sieun digorengkeun batur. Keun bae we batur dek ngagorengkeun urang ge ulah didenge, can nepikeun ka ngapudah mah eta biwirna. Yang ulah sieun ku penilaian batur, urang dianggap goreng ge keun bae. Da urang ngalakukeun bener ge tetep ku manehna mah katempona goreng. Deuk aya nu siri, deuk aya nu dengki keun bae. Da engke ge bakal capeun hate jeung pikiran manehanana sorangan. Capek nurutkeun kana kahayang batur mah. Nu penting mah ayeuna mah hirup tenang jeung senang. Awak sehat, modal lancar. Bener teu? Paledageun. Tengekeun sia ontohon. Hirup mah sia ulah ku panas ku pencapaian batur, ku rejeki batur, kudu gableg prinsip. Nu penting mah beuteung seubeuh, duit beuteung, imah pageuh, rumah tangga regreg. Waktu usaha sia usaha, waktu healing sia healing, ulah batur healing sia nu ruksing. Bener teu? Matak pusing sia ontohon. Paledageun. Dengekeun ontohon, aing dek ngabejaan, ari jadi lalaki kudu getol usaha, kudu getol neangan duit, da cinta teh dari mata turun ke hati, deuk maneh goreng patut, deuk maneh kasep, pasti nu ditempona duit. Ari kitu mah duit ayaan, cinta nage bakal ayaan. Bener teu? Paledageun. Haram anu ngabentuk dahareun bisa dipermasalahkeun, tapi haram anu ngabentukna duit beladageun. Syarat paeh mah teu kudu jelema nu geus kolot, teu kudu jelema gering wae. Patak hirup teh maneh teh ulah sok nganyerikeun hate batur, da hirup maneh teh can tangtu nepikeun ka isuk jeung pageto. Beladageun. Ngaranna ge jelema anu iri dengki. Lamun henteu bisa menyaingi, nya pasti ngagogoreng. Peledageun. Ye, nanaon ge kudu dipikir heula. Ulah jol berburuk sangka, kabeh oge di sosial media mah eueuh anu pamer. Ngan saukur berbagi momen. Anu jalan-jalan, aya anu makan-makan, nyieun status, nyieun video, kecuali maneh nempona dina sudut pandang iri. Bener teu? Paledageun. Serba salah, ngajedog di imah pajarkeun pangedulan. Eueuh gawe, ari neangan gawe pajarkeun ku salaki teu kacukupan. Di imah teu dangdan, pajarkeun aing ramijut. Dangdan saeutik disebutkeun centil. Komo ieu lamun awak begang, pajarkeun teh aing ngabatin. Ari dibere awak belut ieu, ajarkeun teu bisa ngurus abot. Dasar gableg tatangga. Heran hirupna teh. Aya dicaritaeuna teh. Heran lalaki zaman ayeuna mah mandang ka awewe teh lain nempok beungeutna, lain nempok hatena nu soleh, lain nempok kana kalakuan anu alus, tapi nempokna teh kana susu jeung bujur. Sakirana lamun nempok kana susu, tuh aya ucing, susuna 8. Lamun nempok kana bujurna, hayang nu gede, munding tah gede bujurna. Paledageun. Pan geus diomongkeun. Lamun hirup hayang tenang pikiran, senang hate, ulah sok nguruskeun hirup batur. Da ieu mah maneh mah resep ngomongkeun batur, resep ngagogoreng batur, resep pipilueun kana urusan batur. Aya tatangga anu pasea ditempoan, didenge-dengekeun, naon paseana, masalahna naon? Aya tatangga anu susah teu boga duit, teu boga beas, milu diweuk pajarkeun teh. Pantes eta mah teu boga duit jeung teu boga beas oge, da loba minjeman duit ka bank keliling. Eudeuh hirup tenang kumaha? Ali robah hirup nguruskeun batur mah. Lamun hayang tenang jeung senang, ulah sok milu pipilueun batur. Insyaallah tenang di akhirat jeung tenang di dunya. Ari hayo we milu pipilueun urusan batur mah, stroke sia teh nu aya moalila deui oge. Peledageun. Lamun sirik saingan, ulah mampuna ngomongkeun di tukang. Da Gusti Allah teh nyiptakeun semut teh di anu, lain di tukang. Bener teu? Peledageun. Aya nya jelema kos maneh, gablek hutang teh sia mah galak. Agih ieu sinis teh cara nginjeumna amis. Make jeung nyebutkeun pira duit sakitu ge engke bakal dibayar. Ieu aing teh neangan duit sakitu oge melaan setengah modal. Hese molor hese naon, kesang kabool-bool, make jeung nyebutkeun sieun teh dibayar. Bayar atuh sia gablek pikiran mah. Peledageun.
Beli kentang kaci parai, boga hutang gala balayar. Beli sapi ka Majalaya, montong api-api can aya. Montong api-api can aya. Beli lontong kageria, hirup ulah loba gaya. Cabe rawit lada pisan, mun boga duit bayar sametan. Mun boga duit bayar sametan. Yo, hirup mah teu jauh cigah matematika. Dosa ulah ditambah, amal ulah dikurangan, cinta ulah dibagi-bagi. Kusabab hirup mah sekali. Bener teu? Pala dageung. Kata-katanya dong, Cek. Lain kenyamanan anu nyieun urang bertahan, tapi keayaan anu ngahajar urang abe bisa nahan tina kanyataan. Bener. Bala dageung. Dengekeun ku maneh. Urang bare nginjem duit ka maneh bukan berarti urang loba duit. Tapi urang ngarasakeun lamun hirup nyeri hate teu boga duit. Mantap maneh kudu tahu diri. Lamun urang nagih ka maneh, heg bayar. Ulah loba amek-amekan. Da urang teh nagih teh duit urang pribadi, lain duit maneh. Ejeung kudu sadar ari waktu ditagih teh. Ulah sok amek-amekan. Ayeuna geus boga duit, bayar. Api-api teu boga, api-api poho, ngajual kesedihan. Teu cukup ieu ku nyaritakeun kesedihan mah. Cukupna ku dibayar. Matak kudu sadar di mana keur nginjeumna maneh, di mana butuhna keur maneh. Paham? Balageun. Teu butuh soteh keur maneh hirup senang, jeung keur maneh hirup sehat. Make jeung ngomong teu butuh kudulur. Teu butuh soteh keur maneh hirup senang, jeung keur maneh hirup sehat. Coba bere maneh gering ripuk teu bisa nanaon. Saha anu diteang? Dulur. Saha anu digerowan? Dulur. Matak hirup ulah sok sombong di mana maneh keur hirup senang jeung keur hirup sehat. Da jelema mah moal salilana hirup senang jeung hirup sehat. Bener teu? Balageun. Dorak-dok kerupuk kulit, ngajedog teu boga duit. Tali kolor, tali kutang, teu bisa molor mikiran hutang. Teu bisa molor mikiran hutang. Potengan moyan weh. Cak, di tempat-tempat tengan moyan weh. Nempo urang moyan ge maneh masiri. Komo lamun nempo urang beunghar. Balageun. Kalek ge ngomong assalamualaikum dina telepon teh, jo langsung dijawab. Tong sieun, jang ge bakal dibayar, da moal kabur. Aduh, aing nepikeun kagogodeg, buat nepikeun galakan anu boga hutang. Balageun. Kata-katanya, Cek. Tetaplah berjuang demi uang, jangan tumbang karena mulut seseorang. Bener teu? Balageun. Eta euy, kajelema anu sok ngagogoreng urang, nu resep nguruskeun hirup urang. Kalian atuh euy panguruskeun hutang urang, pangmayarkeun hutang urang, kabang emok, kabang keliling, sakalian uruskeun kabeh, meh teu kagok. Balageun.